Rek neangan ka mana deui ieu? Aing geus lagi ieu pepelikiran jika ieu kolencer, kolencer. Geus we enak manang neanganna ka ditu deui. Ajaran, ajaran. Engke mun aya papanggih deui, papanggih di mun aya jelema mun papanggih ajaran bantuan sugan we kapanggih engke. Ayo tuh. Iya. Anu. Eh, salah. Tuh, itu aya jelema geuning hati. Bantuan neangan AA Abi, jelema AA Abi. Naon ieu? Aya naon? Aya Ieu teh hayang jajan. Abi teh. Ah, ieu. Kata urang. Anu bantuan we neangan yuk. Urang urang geus tadi liar kukurilingan wae. Kulilingan juga olencer, olencer. Olencer. Lila lieur, ayo atuh. Lila lieur, ayo atuh. Kemana? Kemana? Tadi tuh kemana yuk? Tadi tuh. Tadi tuh. Ayo atuh. Aduh, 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 aduh. Eh, teu gawe. Itu Sadina can balik. Encan keur di paling Amerika Serikat, di paling Amerika Serikat. Amerika Amerika Serikat. Amerika Serikat. Nah, gitu atuh. Terus itu dijual saha? Teuing teuing saha itu mah teu wawuh urang oge. Tapi naha buat atuh bantuan ka urang. Heuh karunya urang teh jadi nitah neangan bantuan deui. Oh, bantuan naon lanceukna? Heuh neangan lanceukna si nu botak hideung gundul teh, nu botak hideung gundul teh. Gundul teh hayang hayang jajan tan euweuh lanceukna rek henta duitnya kasih lanceuknya. Heuh si eta teh. Oh, gitu. Itu Iya, atuh bantuan lah karunya. enak mah. Bae lah masalah. Ari lah lah ka mana? Lah gedung teh. Anu nu make motor tadi majek ka mana? Eta. Tuh, kayak itu tuh, kayak itu korek teh. Kadang ka mana ieu teh mah ka ditu. Ka ditu. Ka ditu. Eh ka ditu. Ka ditu bener. Eh. Kira-kira baca heula mantri eh mantra. Kalau bakal kadarieu deui geura. Jadu. Oke. Sampai saputing daguan di dieu lah. Oh, bakal aya ka dieu geus aya. Non teh Soal sapoe teuing saputing. ti ditu teuing ti dieu ye. Aing geus tiris, geus teu kuat. Geus urut atuh. Tok kitu tuh urut sih mah. Ih. Daguan lah di dieu. Keneh geuning lila ya. Heuh, sok lah aing kahayang sing geura datang. Dendam aing mah hayang geura-geura neungeul ye peureub. Gedeg. Sarua urang ge euy hayang neungeul, tapi sieun. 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 Ayo, Reunggeul barengan. Siap, mereka. Merdeka. Tenang barudak, selama aya urang tong sarieun maneh kalem. Oh, siap. Siap? Siap. Oh, siap. Amin. Amin. Aneh geuning. Teangan teh. Mana wae maneh? Aing mah aya we di imah. Ayo. Aya ieu di dieu anjir di dieu. Peng, retakan motor aing, retakan. Ieu aing. Astagfirullahaladzim. Bisa bawang. Ieu urang mah. Macam-macam aing mah aing. Ngas, ngas. Hei. Aduh, eh. Ngeunah tah tonyokan aing. Sok langsung ka dieu. Mai, mai. Wah, sia. Tuh, sia. Oh, mana? Tak inong, tak inong. Mai. Bantuan aing. Jadi sieun bantuan aing. Cobaan tiluan. Itu tiluan. Bro. Oh. Rok ya dia. Kabur. Itu jika abi. Oh, itu jika abi tuh. Itu tuh. Itu. Jika keur galut. Heuh nya, itu lanceuk maneh. Heuh, lanceuk abi. Preman. Sieun. Asli. Sieun. Asli. Sieun. Asli. Asli. Ayo atuh ka ditu. Ah, tong gelut, bisa dibejakeun ka mama. Kabur. Yuk. Aduh, siga adik aing euy. Sok we jadinya molor. Sok we jadinya molor. Sok we jadinya molor. Oi, naon? Purkeun ka dieu. Tong gelut. Mereka mah geura. Mau atuh lain gelut orang mah ieu mah acting. Lain ieu mah siga eta malah di tukang parkir itu. Oh, perasaan. Oh, Naon atuh jeung nyampurkeun. Tong gelut, nah, nah. Ai abi nu tadi dina motor ke mananya? Mata ka ditu heula ngaleot ka ka mana? Bener. Yang jajan tos neangan ieu. Bang, jagoan ieu mah bahaya tong ngilu-ngilu AA. Terus muntang, muntang, bagol, kabur. Aa, di mana? Ih, naon di ka dieu? Kumaha bahaya atuh pengen gelut, sieun nyumput. Atuh dah atuh, geus baralik. Geus paraeh euy. Geus. Jagoan anya tuh paraeh waa. Naon teu beja ka AA euy. Balik ka dieu. Kode waa ieu paraeh heuh, jagoan heuh AA. Heeh, tapi mah juga polana si Mondi. Lain, amun mau di mana bisa naon ieu? Lah laut jauh-jauh tinggi anjing mau ulin teh. Taneangan aa tadi. Wih, penyebaan, mana? Eta anjing nyeri. Si ketua teh kuna naon? Teuing. Itu. Nyaho euy. Tang kena tuh ayo. Kela-kela aing nyeri awak. Tuh. Tuh. Kita kuna naon, Pak? Mang, sia teh naon? Di mana? Itu enggak. Udah. Kemana bang? Jahat. Kurang ajar. Kuna naon maneh? Kuna naon? Itu. Kuna Sugan naon? teh paeh aing mah api. Si anjing. Galuncur aing keur beungeut goreng patut teh. Oke hancur. Aya kadaya tapi ngaku mah. Aku udah jujur ieu teh. Kita jujuran. Enggak ada yang menang map. Geus ayo ayeuna ka mana? Lain eta neungeulna ngabatu nyeri anjing. Ah, Ane beuki kuat atuh si beuki ngeblek. Mana kurang mamang keur gelut jeung mang teh katingang deui kuat nyeri bool. Duh, asa disodomi aing asli mah. Balik mah. Mah.